bahwa aku kaulah muarek ngeribuhkeun
umat kaula, muara neriwuhkeun sahabat-sahabat kaula. Lamun kaula lapar, bakal ninggali lapar kaula kubantu. Sadayana tertunduk lesu, sadayana isil ku Kanjeng Rasul. Teras naos deui maksana salira iki ante kaluar naon wala ku Rasul wala sahabat urang teh siga jalma nu keur aya di dunya nyabaan. Urang rek indit ka Pangandaran nyimpang heula di tasih. Nyimpang di rumah makan teh warila. Urang kudu daek perih. Nandangan perih na ieu beuteung keur ibadah. Supaya naon da tujuan urang ramah nu utama mah lain kabahagiaan dunya. Lain ngawarekeun beuteung ku kadaharan, lain ngawarekeun awak ku perhiasan, tapi urang mah kudu ngabeungharkeun diri ku peudih ibadah ka Gusti. Lamun aya jalma ibadah beuteungna kapinuhan teu kalaparan teu haus, tapi lamun jalma ibadah beuteungna nyeri harta nakakurangan imanna kadisan eta lamun ditahun. Sabab bangsa Kanjeng Rasul loba jalma anu teu lulus diuji ku Allah Subhanahu wa taala lamun eta jalma dibebede dibere ka nikmat dunia kacukupan dunia loba teu lulus. Tapi loba jalma anu lulus lamun jalma diuji ku Allah ku kamiskinan, ku kapayahan, ku karipuhan. Rata-rata jalmi bercakap deres ka Gusti Allah, jalmi anu boga kapeurih, boh kapeurih ku harta, boh kapeurih ku keluarga, boh kapeurih ku harta, ku ekonomi atau kapeurih ku sanesna. Sok deres deket ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saur Kanjeng Rasul, nahana lapar kaula tina kalaparan teh tujuanna mah supaya umat kaula jaga teu kalaparan siga nyerina kaula nandangan kalaparan. Jadi Kanjeng Rasul teh seja ibadah ituan teh kadua supaya umatna jaga menghirup di akhir zaman ulah ngalaman kalaparan. Eta teh istilah nama ya Allah ya Rob, lamun mah umat kaula ke di akhir zaman kalaparan, keun kaula weh menanggung kalaparanna. Lamun umat kaula nyerina sakaratul maut, keun kaula anu nanggung nyerina sakaratul maut. Eta bukti cinta Kanjeng Nabi ka urang. Lamun mah doa Kanjeng Nabi teu diijabah, urang bakal mati bakal nyeri kacida. Sakaratul maut nyeri dipegatkeun maut Nabi oge anu saleh makhluk pangsayana dugikeun ka nurujudkeun sae soca naros ka malaikat Izrail ya Izrail kieu geuning rasana nyeri teh nyerina sakaratul maut teh sareng ka malaikat Izrail Kanjeng Nabi ieu teh pang tereh-terehna makhluk Allah anu dicabut nyawa ku kamu pantere-tere panggang-panggang-panggang eta Kanjeng Nabi dugikan diturutkan saya soncan kamu kurang dugikan Nabi mungkin kagusti Allah ya Allah ya Rab nyeri nasakaratul maute cukup ker kaula kaula anu bakal nanggung nyeri nasakaratul maute umat kaula. Masya Allah luar biasa nyana Kanjeng Rasul kaurang sadayana dugikan ka aya hiji kisah nalika Kanjeng Nabi tos salaban surga Nabi Adam suping ka Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah, tuh di surga aya umat anjeun keur disareun diarek diasupkeun ka surga. Eta umat anjeun teu gogorowokan minta tulung. Kanjeng Nabi langsung unsur nyumpingan jalmi eta pedaras aya umat Kanjeng Rasul menjadi gusur ke malaikat malaikat anu ngajaga neraka mencegurana hai malaikat keureun heula ieu teh umat kaula ieu teh umat kami ieu teh umat akhir zaman
Naha umat kami berarti siksa. Naha umat kami berarti asukan ke neraka. Di kubusu nebkin pemburu-burawakan ke alih melebatkan neraka. Sawar malaikat, ya Rasulullah, yete umat anjen. Tapi nalika ditimbang amalanana, nalika ditimbang perbuatanana, pas ditil mengambil jantan, ia jauh minta berat kami ke awananana tinimbang kasayana. Salam jangan sungguh atuklah wakali siksa. Kemajaban malaikat, malaikat mah mual pernah ngalawan perintah Allah. La ya'sunullah ma amarahum. Malaikat mah mual pernah maksiat kena perintah Allah. Cek Allah asup ke ijal ma tanaraka. Wa yu'mal wa yu'malu nama yu'malu jeng malaikat mah migawe perkara-perkara diparintahkeun ku Gusti Allah dina timbangan mizan ijal teh kudu disaretkeun neraka. Maka namun anjeun menta kaula kudu heureun ngasupkeun ijal maka neraka moal bisa sabab malaikat mah taat ka Gusti Allah. Nuju kitu sumping suara tanpa jirim di luhur langit nyarios hai malaikat anu ngajaga neraka dengikeun ucapan kakasih kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna hoyong ieu umatna balikeun deui kana timbangan. Nya ditimbang deui. Diuihkeun deui ku malaikat ditimbang. Ditimbang teh da bener. Amalan saena langkung sakedi tinimbang amalan awonna. Hartosna amalan awonna langkung seueur ketimbang amalan saena. Lamun jalma amalan saena langkung sae. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Anjeunna eta umat Kangjeng Nabi teh bakal dapat ucapan selamat anda menjadi penduduk surga. Tapi lamun amalan awon seueurna ngelehkeun amalan saena maka bakal qaulan mir rabbir rahim wa tazul yauma ayyuhal mujrimun. Kaditu anjeun geura asup ka neraka kaula teresep ningali anjeun. Pas ditimbang ke ibu benar umat Kangjeng Nabi teh lomba kene amal awon. Kangjeng Nabi nyalak narak sukan hiji kasayan ditempel ke ditimbangan kana misan lakadalah kata timbangan anu tadina berat kakiwa berat kakenca berat kana kaawanan jadi berat kana kasayan. Etalah eta penghuni neraka teh umat Kangjeng Nabi teh bagja ngajiga ngagabruk nangkeun ka Kangjeng Nabi. Ya Rasulullah, hatur nuhun atos tulungan kami teu jadi kami asup ka neraka. Nami tapi simkuring teh hoyong uningan. Naon eta sebetul kebaikan nepikeun ka kami teu jadi diasupkeun ka neraka. Walaran Kangjeng Rasul, ya umati, wahai umat kami, baheula anjeun nalika hirup, anjeun pernah ngaos salawat ka kami sakali. Tah ieu butira ngaberatkeun, butira ngaberatkeun pahala ka saya. Masya Allah, Rasulullah dugikeun ka kapila, mata pantes jeung wajar tina keterangan Rasulullah bakal nungguan syahidan, bakal jadi syahid. Saksi ke jaga umatna di yaumil akhir. Umatna kakeh diperiksa Kangjeng Rasul aya di payununana. Lamun umatna salamet Kangjeng Rasul tersenyum. Lamun umatna cilaka Kangjeng Rasul bakal maparina syafaatul uzma. Hiji-hijina syafaat anu dipimilih ku Nabi Allah Subhanahu wa taala mun dipaparinkeun ka umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makhluk anu pertama dibangunkeun sabadana hari kiamat malaikat Israfil. Pertama nu bangun teh malaikat Israfil. Kadua malaikat Israil, Jibril, sareng malaikat Israil, Jibril, Mikail. Satos eta opat malaikat gugah sebelum meniup sangkakala
maka dibangunkanlah hiji makhluk Allah, ya ruhil hasanah, hei ruh anu sae geura gugah, gugah teh saha nu gugah teh kanjing Nabi. Nah kanjing Nabi berarti gugahkeun eta permohonan kanjing Nabi. Nah margina Nabi bermohon sabab Nabi hoyong meyakinkan secara pasti narika ruh sadaya makhluk dibangunkan malaikat Israfil niupkan sangkakalana, Nabi teh kedah jadi pertama menyaksian mana umat kami. Jadi Nabi teh ngabais ke umat-umatna bisi ayah hiji atau dua muka lewat kanjing Nabi nungguan saking kecintaan Nabi ka umatna. Matak sareng kanjeng Nabi, kami rindu ka umat kami. Anjeuna teu pernah ningali kami. Anjeuna teu pernah berjumpa, bersua, berbicara. Anjeuna teu pernah nguping suara kami. Tapi anjeuna cinta ka kami. Anjeuna sok zikir ka kami. Anjeuna sok ngaos ka kami, mau salawat, salat, zakat, puasa. Padahal kami mengajarkan ke anjing Nabi. Nata umat pertama bakal ditulung ke kanjing Nabi mah nyata umat akhir zaman. Umat akhir zaman. Dugi kata malaikat kantos menghiji kisah, ya Rasulullah, malaikat Jibril suping, ya Rasulullah, jika seandainya umatmu beristighfar hari ini, maka setahun kemudian dosanya akan Allah ampuni. Anu pikir ayeuna tanggal sabar itu 28 Oktober dosa nanti diampuni itu 28 Oktober 2023 nggak setahun tak hari kehampura namun mampu sepagi itu mama dosa berarti. So Rasulullah, wahai malaikat Jibril, ulah sakitu atuh nepi ke kasat tahun malilatun leher lama umurna teh maju kasat tahun uide ka Gusti Allah mundut ruhsah keringan ka umat kami uide malaikat Jibril uide ka Gusti Rasul, ya Rasulullah lamun umat anjeun ayeuna istighfar sabulan ka hareup dosana ka karek dihampura. Jadi tetes belum istighfar ayeuna sabulan dimaafkeun deui nanti. Uih deui malaikat Jibril, ulah itu ka umat kami mah uih deui. Uih deui malaikat Jibril bolak-balik, ayeuna ayeuna istighfar saminggu kakara dihampura ku Gusti Allah. Uih deui permohonan kanjing Nabi terus tepikeun ka kanjing Nabi. Mun ayeuna umat kami istighfar, ayeuna keneh umat an lamun ayeuna umat kanjing Nabi istighfar, maka ayeuna kan Allah ngahampura nembe Nabi seuri, nembe Nabi bangga, nembe Nabi bahagia. Eta teh saha kudeudeuhna kanjing Nabi ka urang sadayana. Istighfar ayeuna dihampura langsung. Isuk dinya dosa, istighfar dihampura deui. Allahul Ghafur, Allah Maha Mengampuni. Ngan hanjakal anu disayangkeun ka kanjing Nabi mah ketika Allah Maha Mengampuni umat-umatna anu durhaka, umat-umat kanjing Nabi anu durhaka mah hese sok minta hampura ka Gusti Allah. Hararese minta hampura teh. Naonna ini kana pangapura pangsae-saena? Naon pangapura anu panghebat-hebatna teh? Nyaeta sholat. Eta teh istighfar namu pangsae-sae nama sholat. Maka na keterangan dicaros kenalika jalmi sholat duhur anjeuna nya dosa jeung Allah ulah ka ditulis malaikat rakib rakib atid bisi anjeuna sholat geus asal dihampura deui dihampura deui dihampura. Ieu kahebatan memakan di Nabi Muhammad. Minimal atau urang teh istighfar nate astagfirullahalazim astagfirullahalazim astagfirullahalazim
nyen dosa istighfar atau mah kitu mah taubat sama bahasa nama memang kitu saya nalaman urang terus milampah dosa urang ulah milampah deui karena dosa tapi dangaran ge manusia al insan mahalul khata wan nisyan manusia mah sok nyen tempatna khata salah wan nisyan jeung pohoan maka sok kangjeng rasul pangsae-saelah umat kami lain umat mutenye dosa tapi pangsae-saelah umat kami lamun nyen dosa anjeunna gera-gera tobat ka Gusti Allah. Nyemata kurang mana soal astagfirullah tina iya wae tina rohman tina duduk diantara sebuah sujud robik firli warhamni wajiburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini warfa'ni robik firli ya Allah ya Rabb apuntan abdi tuh dihapus ya kan jadi ya singsaha umat anjir Muhammad minta hampura ke kami ayina langsung kami dihampura illa syirk kecuali syirik syirik mah kedah bener-bener tobat ya punya syirik nusamis mah ku Allah disegerakan diampuni dosa mudah-mudahan awasan urang katibul hadat sedaya jana sholawat sada acana asmaul husna sada acana dikirang sanes ieu buktos urang teh nyaah cinta ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngalajengkeun acara takrib paslon bibayin bibayani ma yahrumu istimaluhu minal awani wa ma yajuju ya pasal mengterapkan wawadahan anu haram sarang anu kenging dianggo. Jadi wawadahan inaun mufrad jamana awani wawadahan anu kenging dianggo ayat anu haram dianggo wawadahan nan ari wadah kan sesuatu yang bisa menampung sesuatu ember wadah loket wadah duit loket duit sendok wadah sanes wadah sama seperti boboko tak eta wadah ibu ge wadah ngai materi nafas. Apa saja benda atau wadah-wadahan yang haram dan ada benda-benda juga yang diperbolehkan digunakan anak. Wala yajuju bi ghairi daruratin li rajulin aw amratin aw imratin istima'u syai'un istima'u syai'in min awamir zahabi wal fiddah la fi aqlin wala bi sunbin wala ghairi walaya jujuk sarte dikengingkan bahasanya tadi haramkan nanti ada perbedaan pendapat anggaplah walaya jujuk sarang diharamkan atau nanti dikengingkan fi koiri daruratin lamun te ayat darurat li rajulin au imratin bikin lalaki atau nanti awewe istimalu syai'in awani zahabi wal fiddah nganggona istri atau nabi pamegat wawadahan anu didambel eta wadah tina masarang perak wala misurbin tekening dianggo kamu kalutan wala nabi aklin tekening dianggo kamu katuangan berarti katuangan mempiring mangkoknya kalutan gelas wala kairihima atanafi salian benda tuang atau benda buang minuman berarti itu kenging urang ngagaduhan benda atau uang tuang leuhut anggo piring atau gelas atau sendok garpu baskom bobokok
sadayana anu didambal tina emas haram. Hukumna teh haram. Ya. Hukumna haram. Tapi itu aya perbedaan anu diharamkeun teh benda-benda anu dianggo makan dan minum. Damagi keteranganana di Kanjeng Rasul, kalian tidak boleh makan dan minum yang terbuat dari wadah emas dan perak. Berarti ember mah enging, da ember mah sanes wadah katuana, tara dianggo. Tara dianggo katuana, da teu aya nu tuang na ember. Ya. Teu aya. Kama yahrumu istima'luma zukiro. Sakumaha diharamkeunana nganggo wadah makanan anu tina jijijieun tina emas sareng perak, maka diharamkeun oge ittakhadzuhu fi ghairi istimali fil asohi. Maka teu kenging oge atawa diharamkeun oge nyimpen piringna emas, gelasna emas, sendok, garpu, pokona wawadahan anu tina dijieun di emas atau sareng perak teu kenging oge, haram hukumna. Ngagunakeun wawadahan kanggo tuang sareng leuheut haram. Karena dianggo tuang sareng leuheut haram, maka nyimpenna oge haram. Teu dianggo kanggo eta mah, kanggo tuang sareng leuheut mah, tapi jadi perhiasan mah. Itu pun hukumnya haram. Namun saur pribados ge fil asohi dina kaul sahih mah memang haram. Tapi aya pendapat ari emas jeung ari piring sareng gelasna teu dianggo kama katuangan mah teu haram. Aya pendapat eta, tapi lumutkeun kaul musahih mah nyimpenna piring, gelas atau wadahan paragi katuangan sareng kaleutan nyimpenna ge sami hukumna haram. Wayarumu aydan al-ina'u al-matali bidzahabi aw fiddatin. Jeung diharamkeun oge nyipuh, nyipuh teh naonnya? Mecetnya, mecet terus sebrot nyipuh. Nyipuh ku emas atanapi perak, nyipuh hiji benda, hiji wawadahan disipuh ku emas atau ku perak, in asala min tola isayin bi ardihi alana. Lamun urang nyipuh, urang gaduh gelas punya mangkok terus disipuh ku emas atau perak, tapi lamun nalika dideangkeun tina kompor heug naonna mina teh dipanggangkeun seuneuna teh katingali dominan emas sareng perakna, tah eta ge sami haram. Teu kenging nyipuh benda ku emas sareng perak nalika lamun dideangkeun dipanaskeun ku seuneu bakal mata caroplokan, teh teu kenging sami imah wawadahan. Tapi kenging waya juju istilu inangin geuri ima kenging urang sadayana gaduh wawadahan anu indah anu sae selian terbuat dari emas sareng perak wios. Kaina yakutin seperti wawadahan anu didambal tina yakut tina marmer indah hargana ratusan juta, bahkan bisa mengalahkan mangkok terbuat dari emas, boleh asal emas sareng perak mah teu kenging. Wayahrumu inaul almudabbabu bidob bati fiddatin kabiratin. Atawa urang ge diharamkeun gaduh wawadahan anu wawadahan eta teh ditambal, Bu. Ditambal ku emas, ditambal ku perak, ya. Tapi seueur tambalanana, contoh. Ibu teh gaduh katel.
bocor, ditambal debeng emas, ditambal nanti ku emas. Dihajati nambah nanti sabab si kompor teh memang ker kebutuhan masak. Jaza maka menang, ya. Maka kenging. WHD, ibu gaduh katel, bocor, terus ditambah ku emas atau perak, tambalan nanti langkung seueur tuh si katel teh. Lamun katel eta ditambah ke perhiasan, katel nu bocor teh nu perhiasan teh, ditambah ku emas atau perak langkung seueur itu haram. Tapi lamun katel eta teh bocor, ditambah ku emas atau perak, tapi eta katel dianggo paragi masak, itu boleh. Artinya sebenarnya, jadi lamun ditambal mah kanggo perhiasan itu haram. Katel unik pamesihan di pejabat bolong ditambal ku emas atau perak tapi ke dianggo masak, ya, itu haram. Mun tambalan ageung, tapi lamun katel eta teh paragi masak terus ditambal nanti ku emas atau perak, itu hukumnya boleh walaupun makruh. Hukumnya boleh walaupun makruh. Atanapi tambalan nanti sekedik lizinatin pakai perhiasan, tambalan nanti sekedik satitik, tapi nambal katel atau mangkok nanti nusuk terang dianggo masak, terang dikatuangan disimpan, itu boleh kalau tambalannya sedikit, namun boleh nak makruh. Itu. Tah sapertos itu, jadi usahakan namun kurang gagaduh wawadahan, utamina menurut pakai tuang, tina emas atau tina perak, itu hukumnya haram. Ya, ya jarang lah kurang gagaduh emas atau peraknya. Tina emas, piring tina emas sarung perak, kain kedua ujung-ujung emas sarung perak gelang itu gaduh daripada emas jeung perak ini kan gelang keunnya saya mah pilih naon margina biasa asal kambing rasul jalmi nuntuan ke emas sarung perak benda yang terbuat dari emas sarung perak teh iya teh perlambang kesombongan. Jadi bahwa lama jamin-jamin para runar teh di zaman Rasul teh tuang nate saking kukalipahan runar runar teuing maka tuang nate nepikeun ka piring sareng gelas teh terbuat dari emas. Lalu kitu selain wawadan boleh enggak Bu? Kenging teu. Selain wawadan kenging teu. Kenging. Selain wawadan itu punya sakit ifeh lain terusnya sabaraha tuh pas habis.